Sumedang rukun gawe jeung mangpirang unsur kawas TNI Satpol PP jeung Dinas Perhubungan Kabupaten Sumedang ngokolakeun operasi justisi anu bakal ngajerat warga anu ngarempak protokol kesehatan di sajumlah hing lelewak di sakuliah Kabupaten Sumedang poe Salasa beurang 15 September 2020. Petugas gabungan anu ngawengku pihak kepolisian, TNI, sarta Satpol PP Kabupaten Sumedang ngokolakeun operasi justisi kasakumna masyarakat anu ngarempak protokol kesehatan. Eta operasi teh dilakonan kalawan walatra di opat lelewak di sakuliah Kabupaten Sumedang, nyaeta Bunderan Bino Kasih, Alun-Alun, Taman Endog, jeung Bunderan Alam Sari Sumedang. Kapolres Sumedang AKBP Dwi Indra Laksmana ngebrehkeun eta operasi justisi teh bakal ngajiret oknum warga anu henteu make masker boh anu numpak motor boh anu laleumpang. Rerancangna eta operasi justisi teh bakal dikokolakeun jero 2 minggu nu bakal datang. Dina nasnasna eta operasi justisi teh umajak masyarakat sangkan salawasna ngalarapkeun protokol kesehatan kalawan hade kawas make masker, kukumbah leungeun make sabun, ngajaga jarak tur tahenteu ririungan. Ini pagi ini kita melaksanakan operasi justisi ya. Operasi justisi hari pertama dalam rangka penegakan protokol kesehatan. Ya, penerapan protokol kesehatan seperti yang telah kita ketahui bersama. Ini menerapkan 3M, menggunakan masker, cuci tangan, dan menjaga jarak. Nah, ini terkhusus hari ini kita menerapkan kepada masyarakat, terutama pengguna jalan, ya, apakah itu pejalan kaki, kendaraan bermotor roda 2, roda 4, siapapun yang melintas. Sajroning kitu AKBP Dwi Indra Laksmana nandeskeun eta operasi justisi teh dilakonan dumasar kana Perbub Sumedang. Diki Guntara, Bandung TV.